Eta kan gerak Allah tah. Gerak Allah tah. Geus kakolotnakeun rineh eta teh geus eueuh belenggu. Nu sabenerna mah tinggal ngadeukeutan pangajian. Kaju ngamantapkeun mokuskeun diri ibadah ka Gusti Allah. Henteu kudu hese capek eta pangbloon-bloonana, pangbloonna jelema nu geus teh hese capek belenggu arareueuh tapi teu daek ibadah keneh bae. Siksana leuwih gede ke di akhirat. Bakalna gede jasa tah di akhirat eta kos kitu pang gede-gedena siksanya na. Cak Allah teh sia teu daek ibadah bae ka aing. Sedengkeun ku aing geus dimerdekakeun sia. Tarolah masa muda nama sia gawe, tarolah masa muda na sia dagang, tarolah masa muda sia naon gitu ngaranna bersikeras usaha. Tapi pan ku aing dibere umur panjang sia. Aduh ku aing belenggu-belenggu jang dahar ambalaya pake ambalaya geus eueuh belenggu, bahkan pamajikan ge ngucap ka maneh bahwa atuh haji ka ditu bae atuh jabung ka pengajian, ka mushola, ka masjid, tapi sia masih kada teu ibadah keneh bae. Maka ku aing sia ieu bakal disiksa 7 lipeteun anu biasa.